Pupuh Magatru, judulna Hirup Sauyunan. Munggu hirup di dunya masing alakur, silih asa, silih asih, silih rojong, silih asuh. Sang kanting trim ieu nagri, raharja tang tos karaos. Ulah boga rasa aing uyah kidul, ngarasa teu boga tanding, asa jadi seler punjul, nepi ka nyawat nu lain, pasea lamun paamprok. Nagri ancur mun rahayat teu alakur, usik malik tang turisi, raga lara sedih tangtu, hate cape jisim nyeri, balukar tina paketrok. Anu nembe ditembangkeun ku ustadah nyaeta Pupuh Magatru. Pupuh teh kalebet kana karangan anu kauger ku aturan. Aturanana nyaeta guru lagu, guru wilangan, sareng jumlah pada lisan. Atanapi jumlah baris dina unggal pada atanapi bait. Anu dimaksud guru lagu nyaeta sora vokal dina engang anu panungtung atawa sora panungtung unggal pada lisan. Sedengkeun anu dimaksud guru wilangan nyaeta jumlah engang dina unggal pada lisan. Jumlah pupuh sadayana aya 17. Unggal pupuh mibanda watek sarta patokan sewang-sewangan, saluyu jeung cara nembangkeunana.